Assalamualaikum. Alhamdulillah. Geuning ti iseun ieu teh. Aing ngadenge mah barudak teh. Raeng di buruan teh. Tapi eueuh gitu. Barudak teh pangaresep mah loba di dieu teh. Tapi buntu kalakuanana sim kuring ge geus kolot kieu. Pangaresep mah aya wae. Resep tatakolan, resep urang hariring gitu. Tapi eueuh eta si kahayang mah eta kabatur salemur gitu. Baraya anu ti desa kahayang mah atuh ningali we ka sim kuring teh. Enjoy gitu. Da sim kuring teh saeutik gedena mah boga seni Sunda anu arang langka dipiboga ku urang Sunda. Da ayeuna mah sanajan urang Sunda sagala rupa hal poho barudak teh ayeuna mah sugan atuh seni Sunda urang teh yeuh. Da pribados boga grup ieu teh Arka Mustika Jaya aing ngaran mah boga geus lengkep salung. Tapi eueuh anu haatnya ngadukung kana seni Sunda anu hese geuningan Sunda teh kurang nama hampir leungit tina sagala bidang na ge anu seni Sunda teh ku barudak ayeuna mah geus diganti. Cik atuh urang buktikeun sawareh-wareheun ayeuna. Cik atuh jang lah bari ngariung kieu teh hayang ngalagu. Sok atuh keun bae goreng oge da geus kolot ngan awahing ku deudeuhnya kana seni Sunda atuh rek usaha deui seni Sunda teh. Da seni bang beng brong di dieu teh henteu geuleuh henteu ngewa deudeuhnya ngan ulah poho kana sarakan sorangan seni Sunda teh atuh urang tampilkeun ku barudak penerus ayeuna muga-muga we atuh ti luhur nepi ka handap teh lah sing kasorot ieu ucapan sim kuring teh sing diperhatikeun ti luluhurna ti desana ti bapak camatna sim kuring teh nyuhunkeun doronganana partisipasina tina sagala seueur kakirangan sim kuring teh alah teu boga goong-goong acan ieu teh sugan jeung sugan lah aya nu nyaah anu mika deudeuh kana seni Sunda anu asli nu kudu dimumulai ku urang tapi ku sim kuring teh can dipiboga cik atulah sugan ti para dermawan ahli seksi kesenian ti mana bae sim kuring teh dahaya ngumplitan parabot mah sagala rupa ge tapi kasengker komo ku ayeuna mah da ayeuna mah hampir teu jalan tiap seni teh ngararing ku parabot dua siki oge nepikeun ka aduh pabalatak teu pararung keur mah rek latihan teh kakuranganana ge masih keneh kurang gitu. Sanajan sim kuring geus kolot tapi mana penerus bangsa Indonesia teh mana penerus bangsa Sunda anu asli teh ulah nu digugulung teh kudu sahanapeun teh nepikeun ka anu henteu pararuguh tah kokolotna generasi budak-budak urang teh urang dorong urang
cegah tina sagala halna lagu hayu jadi hayu sok jang ulah ngalaliwet teu parogo komo lamun segudageun kos anu mangsa ka tukang hayang sim kuring oge dipikanya hayang dipika deudeuh dina seksi kesenian ieu di urang teh ampir musna seni Sunda anu asli teh geus puguh anu ka tukang-tukang mangsa kuring leutik kaulinan barudak teh ayeuna mah geus sieurna musna cik saeutik demi saeutik urang korehan ku ibu-ibu bapak-bapak mangbuktikeun temongkeun ka barudak kaulinan kolot anu baheula cenah sok buktikeun baheula mah aya galah aya congkak aya kasti aya sagala rupa barudak teh kaulinan urang Sunda teh baheula mah tapi ayeuna mah sieurna teu nyahoeun barudak ayeuna mah naon hartina model galah kasti sagala rupa ngadu gambar ngadu kaleci ngadu pangga congkak ayeuna mah teu aya ayeuna mah barudak ayeuna mah dididikna ge ku HP moal nyaram ku HP da ayeuna mah geus zamanna tapi ulah poho kana jati diri anu sajati boh waktu magrib dina waktu nu dibutuhkeun ku urang sok gera terapkeun ku kolot-kolot urang waktuna ngaji waktuna salat magrib salat asar salat bedug salat sagalana dina babagan agama ku kolot urang gera buktikeun temongkeun ka budak-budak urang sangkan maju tina sagala bidangna di urang teh henteu sagala kurang ti kiaina nepikeun ka ajenganana ka ustad ka santrina eta teh hiji contoh keur ka urang sararea atuh ku urang ayeuna urang turut tah ku kolot-kolot urang ayeuna barudak leutik teh gera eunteupkeun ka dinya sabab urang teh rek nurut ka saha nurut di lingkungan pikeun kahadean bekal barudak ayeuna dina masalah agama jeung dari gaman kabageuranana sangkan budak teh lucu tina sagala bidangna awewe lalaki keur ai masalah awewe mah da gampang geuningan nurut dititah ku ilungna teh diajar nyeuseum rumah wadah bebersih kasehatan lalaki teh sing bener-bener ngatik ngadadik ka didikna teh alah sok atuh jang geura takol lagu naon cenah alah lagu mah naon bae da hayang ngahariring mah tuh ieu teh cadas pangeran we atuh nu iritna cadas pangeran kitu tah ayeuna mah jigana mah henteu sahoang we teu kudu panjang-panjang urah ateul teuing ieu genggerong rek dilogoran rek nemongkeun ciri khas Sunda anu asli anu mana cik urang buktikeun sim kuring mah urang Sumedang asli kitu tah cadas pangeran da ti luluhur urang ge geus dibukakeun tah ieu mah putra ketrek teu pararuguh awahing kunyaah deudeuh hayang bisa kana seni Sunda sugan jeung sugan isuk jaganing geto mah kurunyung naon bae lah di Cicabe teh aya grup seni ieu teh di kampung Cicabe teh yeuh RT 02 itu tah RW 08 itu di dieu teh kampung Cicabe desa Cihanjuang
Kacamatan Cimanggung Kabupaten Sumedang mangbuktikeun ya, seni sarba kurang nyuhunkeun dukunganana tina sagala rupa halna. Hayang simkuring teh neruskeun tapak lacak kolot-kolot kapungkur. Ayeuna piraku dayana mah lain zamanna, ayeuna mah geus merdeka. Tapi keur simkuring mah seueur kakurang. Seni ge Sodin enggak buahnya. kakurangan ku masalah tina ieu faktor ekonomi. Kasengker reka kota reka mana-mana oge teu meunang dayana teh geuningan. Candeuk reureuh-reureuh nepikeun ka ayeuna geus sataun ieu teh corona teh. Hapunten ieu teh di masker. Upami abdi di masker ieu kolor tinggalkeun. Alah keun da ieu mah jaga jarak di dieu ngan opat ese. Jaga jarak gitu tah. Nganggo masker, cuci tangan, mangga kasadayana kedah nurut kana himbauan-himbauan ti pamarentah teh. Urang rek saha nurut teh kitu ka bapak-bapak urang. Ayeuna der alah nyangakeun ye keun bari taktek roge. Mati ngalamun sore-sore mereka kota henteu bisa. Antara Bandung Sumedang urang bakal ngaliwatan jalan nu matak hariwang. Kau pungka pengkolna bibir pasir mapai jungkrang matak aring geus nempona baluas ninggal leuwangna. Cadas pangeran baheula hujan Cimata di dieu pisan korban jeung kateleungesan. Cameti getir lahembat lara balangsa ranggeyan jiwa sajarah mangsa dijajah. Baheula di dinya pisan Pangeran Kornel Tatandang ngabela ribuan jiwa sajarah mangsa pungkasna. Musik tumpak kendaraan antara Bandung Sumedang urang bakal ngaliwatan jalan nu mawa hariwang. Hey ha nyangakeun ka pamirsa ye mangga bade kumaha wae ge dicaci diledek di komen sakieu buktosna. Kendaraan antara Bandung Sumedang urang bakal ngaliwatan jalan nu mawa hariwang. Kawubung ka pengkolna bibir pasir mapai jungkrang matak aring geus nempona baluas ninggal leuwangna. Cadas pangeran baheula hujan Cimata di dinya pisan korban jeung kateleungesan.
meti ketir baheula rabalangsak ranggeyan jiwa sajarah mangsa pungkasna baheula didinya pisan Pangeran Kornel Katandang ngabela ribuan jiwa sajarah mangsa pungkasna. Aduh cek sim kuring maraoseun ieu dengan 2 ese ge ibu bapak duka ai cek di luar mah gitu ngan mau manawi bahan katamping. Ujang angge mulung muncang kapapangge digogoku anjing gede lumpat kaba lemang lebe cang ujang angge mulung muncang kapapangge digogoku anjing gede lumpat kaba lemang lebe dasar sial milik diri bukan cium tapi dimati pulang ke rumah sakit hati bisa bunuh diri cang ucang angge mulung muncang kapapangge digogoku anjing gede lumpat kaba lemang lebe dasar sial milik diri bukan cium tapi dimati pulang ke rumah sakit hati bisa-bisa bunuh diri cang ucang angge mulung muncang kapapangge digogoku anjing gede lumpat kaba lemang lebe dasar sial milik diri bukan cium tapi dimati pulang ke rumah sakit hati